Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Harita Kurasanti terus dicaritakeun ngeunaan rupa-rupa kajadian anu kaalaman ku dirina. Malah ngeunaan hubungan kacinta jeung Sandika ge jadi kasebut. Si Banteng Wulung jeung Maomi ngabandungan kalawan Daria karena guaran caritan Tirasanti. Sanggeusna ngarasa cukup ngajelaskeun sagarupana, harita Rasanti mungkas kateranganna. Teh gitu ngeunaan rupa-rupa pangalaman anu kalanapan ku anti teh. Wah. Ngeta ngumaha ngatuh Sandikaan teh ngalah ka bogohan ka ambewengan nu sejena nya. Nuduna mah ngatri ngulah ngarek kanggoda ku ngambewengan nu sejenan. Aranan enggeus hianatan ngitu mah kurang ajaran atuh ngeta Sandika teh. Wangi-wangi hianatan cinta narasantian. Nganakan kangawing-awing. Kuneon Sandikaan jadi kolopoknya. Nulus tepikin kangayun narasantian ngacan panggihandai ngejeng Sandikaan. Antik sayang panggihde jeng ngalan Sandika. Jadi anu dipikirkan ku anti mah di mana geus beres ngayakinkeun ilmu ka Nini Sariwarni. Anti tangtu bakal ka dia deui pikir ngalaksanakeun rencana urang nyusun kakuatan tea. Saperti waktu Kang Angling keur ngadegkeun barisan Seta Dharma tea. Tapi anti rek diheula we sababaraha poe mah. Nyumponan karep Maomi dilatih ilmu silat ya maknya. Tah eta kitu pisan imas. Apa engke ari emak gaduh bakal ilmu silat mah langsung ngagabungkeun diri kakuatan barisan anu di jejeran ku Nyimas Anti. Siap berjuang mak oge. Kangaranan berjuang mah keur si Omi muare krisi kupati rempan ku aja. Anjing belang anjing hideung moal melang moal nineng ninggalkeun alam pewenangan asal demi ngabela kabenaran berjuang keur keadilan mah mangga teh teuing. Mun teh mah dina berjuang tepikeun ka ngababatang jadi bugang moal moal rek salempang Omi mah. Wale jeung paehna jeung Anteng. Wah. Nyaan si Mangomih teu prikeun ka sumengetan kitu eung. Henteu sangkaan Mangomih. Narung belaan Kang beneran mah wali ngejeung paehna cenah. Ngekarek nyahoan. Ngeunaan Anteng mah Maomih. Bogaan sumangat Maomi nganu ngawas ngitu. Singgang nama bakal jang di kenyataan. Ku niat nangoge. Ha de Maomi pikeun nanyerkeun kang beneran. Maomi ngayang jadi jangwara wanita eta teh hade. Nah terus nadi. Naon teh urang teh pikeun tulung tinulung kang sansama rasantianya.
ngari ngekeremangan ting manya dukungan we ngari rasantian ngarek langting ngelmu silatan kamangomih mah. Jelas ku anci bakal dilatih jurus ka Maomi. Kuma ma siap mun ke penting urang ngamimitian latihan mah. Nya oke ke si Maomi mah. Siapa takut? Wani jeung paehna ke si Omi mah. Engke wengi bade dilatih dugikeun ka subuh ge teu naon mah manjing Mas. Naon atuh dasar akitos teu gaduh emak mah. Barudak geus marisa aya di tatara peuntas. Anu matak dina nyorang ieu kahirupan ngamangpaatkeun sasawaktu jeung umur. Rek berjuang emak mah nyi mah. Pokona mah si Omi mah wani jeung paehna. Mangomi. Mending ngepok dai wani ngejeng paehna teh nya. Anteng jadi ingetan ka si Ngaceng gejeprutan. Lamunan obrolan teh ngosok omongan henteu sinan ku sang saha Aceng mah cenah itu. Aceng henteu sinan ku sang saha gitu. Ngayeuna ngaya deui. Ke si Mangomi mah wani ngejeng paehna. Alah, gimana ngeta bogaan murid teh giningan kitu rasantian? Ya kan wae tuku dimasalahkeun anu kitu mah Mang Anteng. Setiap jalma memang beda-beda, Mang. Tah jadi ayeuna mah anti leuleuheula engke penting urang memecah latihan jurus tiannya. Ma, mohon mangga nyi mah mungun mangga siap mamah oke okay. Ready mak mah bade latihan jurus dugikeun ka subuh oge okay. Is oke okay. Ayeuna mak mah bade nyiapkeun heula tuang ka ngonjing masakunya Maomi terus muru ka dapur rek nyadiakeun keur dahar narasanti. Urang tinggalkeun heula kaayaan rasanti anu keur aya di kampung kahuripan. Caturkeun harita di alas Dangyang Purwa. Nang bule sanggeusna dibere nginum ramuan balung munggil kamulyaan tea. Harita giliran aki buana ireng anu marengan nang bule ngeum di sumur Jalatunda anu caina ngagolak tea. Sabot aki buana ireng maturan nang bule ka sumur Jalatunda. Harita di jero imah katingali ayu manganti keur ngariung jeung Eyang Buana Putih katut si cadar beureum. Harita Eyang Buana Putih anu keur cumarita bari neuteup ka ayu manganti anu pasemona semu anu alum. Diperhatikeun ku Eyang Hideup. Buat siga anu alum semu anu nguyungki tu geningan. Kumaha aya naon? Anu ngaganggu kana pikiran jeung perasaan Hideup teh. Cikan sok jelaskeun. Tong asa-asa jelaskeun ka Eyang. Si cadar beureum ge harita neuteup ka ayu manganti bari tos nyarita. Benar ibu ge merhatikan kaayaan pamul ayu beut beda teh sasari. Malah geus dua poe jeung ayeuna anu katingali ku ibu mah ayo teh bangun anu alum anu naon teh semu anu ngemuka bingung kumaha aya naon anu ngaganggu kana pikiran jeung perasaan ayu teh ayu manganti anu tadina semu tungkul jadi cengkat beungeutna lalaunan ngabagikeun paneuteupna ka Eyang Buana Putih jeung si cadar beureum teu lila terus nyarita semu anu keur sedih. Abdi teh terus dua dinten Eyang. Emut bae ka punan ceuk Kang Angling. Karosna ku abdi berasa dinten. Berasa benten dina dua dinten ieu mah. Kang Angling asa kokolebatan wae. Malihan tadi wengi mah bet aya dina impian. Eyang Buana Putih kerung bari terus kedal di lisan.
Nah, ngimpi kumaha kitu hidup tadi peuting teh, Si Cadar beureum ge milu nyambungan caritaan. Cikan jelaskeun ku Ayu, aya dina impian kumaha maksud Ayu teh, Tadi wangi dina impian teh abdi ningali Kang Angling. Nganggo acuk sarwa bodas. Namun disampeurkeun ku abdi teh kalakah mundur. Malah ditaros ge teu ngawaler. Kalakah telas mundur nepihan. Terus dina jarak anu rada teubih teras gugupay ka abdi. Sabatas gugupay pileuleuyan anu bade angkat teubih. Jantun kuena enti impian abdi teh jantun salampang. Salampang ingis aya naon-naon anu tumiba ka pundang ceuk Kang Angling. Kitu dina impian tadi wengi teh Eyang. Ibu Nyai, Eyang Buana Putih si Cadar beureum silih titip. Delila Eyang Buana Putih terus nyarita deui bari neuteup ka Yumanganti. Hidup ulah reka pangaruhan ku impian atuh geulis. Apan urang ge tos pada apa ngimpi teh kembangna tina sare. Jadi lantaran mantengna pikiran hidup ka bapana si Jalunang Bule. Akhirna eta salaki hidup datang dina impian. Jadi ceuk Eyang mah kaayaan anu geus lumrah eta mah. Sarta ilaharna memang kitu. Mun urang sare sok terus ngimpi. Apan kitu Nyai Cadarnya? Eyang Buana Putih ngareret ka si Cadar beureung. Anu direret ngawalon betus nyarita ditujukeun ka Yumanganti. Anu dilisankeun bieu ka Eyang Buana Putih teh memang bener. Jadi Ayu ulah rek ka panguran ku impian ceuk ibu mah. Ulah kapalang sabar. Dati lu guru nanang buli oge apan terus upaya kumacarana sangkan Ayu bisa tepung deui jeung Jaka Sinangling. Anu matak tilu guru nanang bule hasil tina pamikiranana nyieun ramuan balung munggal kamulyaan anu diinum unggal isuk-isuk jeung sore. Satiap geus dibere nginum eta ramuan, terus diajakan si nangeum di sumur jalan Tunda Tea. Tah, eta upaya nu dilakukeun teh sangkan tumuwuhna nang bule bakal leuwih gancang. Apan bisa ke Bandungan ku Ayu oge? Ayu manganti dina kaayaan semu anu tungkul. Terus nyarita deui semu anu nalangsa. Abdi memang hartos kana kasauran ti Eyang sareng Ibu Nyai. Namun anu karaos ku abdi dua dinten ieu mah bet asa benten. Sang abdi ge Eyang Ibu Nyai. Namawi ka abdi na oge janten kaentepan ku perasaan salempang. Moal buah ieu kaya anu karaos ku abdi teh. Mangrupa wirasat anu kirang sae. Wirasat awon nu aya hubunganna sareng kaayaan pulan ceuk Kang Angling. Mari dua dinten ieu mah memang asa benten we. Upami dibandingkeun sareng waktu anu gatukang. Sami abdi aya di dieu. Eyang Buana Putih sikep jeung caritanana tetep tenang. Eyang ge bisa ngaharti kana kaayaan perasaan hidup dina waktu ayeuna. Ngaharti Eyang ge. Nu
No eyang teweleh ngelingan kasih Nyai ulah kapalang sabar dinanying harapan satanyurang kahirupan di patempatan Nyai. Eta kasabaran hidup teh mangrupa pangorbanan demi keur kapentingan si jalu nang bule. Sabab eyang kitu denye cadar jeung aki ireng geus boga kayakinan anu bisa memeres kayan kahirupan jalma loba kitu deui kaayaan di dunya kajawaraan iwal ti si jalu nang bule putu sirawing nu jadi harapan keur ti urang guruna. Ngeunaan si Nyai geus dua poe teu weleh ngait wae pikir kitu teh bakal kusono hayang tepung ceuk eyang oge. Bakat kusono mah sok kitu kabawa kana ngimpi. Anu matak jadi datang dina impian ceuk eyang oge. Kitu apanya cadarnya. Bener Ayu. Buah tina kasabaran jeung katabahan saeula aya di dieu. Marengan nang bule teh tangtu bakal kapetik hasilna ka ala buahna Ayu. Cek ibu geng ke dina mangsa nang bule makalangan di dunya kajawaraan mangka bakal genjlong dunya kajawaraan teh. Sabab lain bayi anak hidup nang bule anu bakal nyangking sapinuhna elmu ti urang titil urang guruna. Tapi kekuatan anu ayah dina diri na mangrupakanya ahti sirawing anu jadi akina mangrupa kekuatan anu geus nyampak dina waktu masih kene keur ayah dina kandungan Ayu. Jadi ibu geus seperti halna eyang buana putih miharep Ayu sing tetep ayah dina kasabaran jeung katabahan yakinkeun dina batin yen jaka sinangling salaki Nyai teh dina kayaan salamet. Kumaha kaharti Ayu? Kahartos ibu Nyai. Abdi memang kedah tetep nyerengan pun anak di dieu. Margi sore eyang oge anu bakal bisa nepungkeun abdi sareng pun lanceuk Kang Angling teh memang ku perantaraan pun anak lang bule. Namun yang sareng ibu Nyai ge kedah ngamapuhum upami abdi ka antepan ku perasaan salempang. Lebah dinyana mah hayang ge teu ngabibisani geulis. Da cacakan mun di dieu hideup ngan ukur sorangan henteu jeung si jalu nang bule mah tang tu moal kuat lila cicing di dia. Mun teu diidinan ku eyang, indit ge tang tu bakal ngaloskeun diri. Jeung nadi eyang ge moal ngajakan mawasi Nyai ka dieu mun lain indungna si jalu nang bule mah. Sarta eta anak si Nyai keur babarengan. Sabab eyang ge moal bisa nurunkeun ilmu biji putih mun kana sejen mah. Sabab pituduh anu katerima ku eyang geus jelas. Ilmu nu kacangkin ku eyang teh kudu diwariskeun ka si jalu nang bule. Kitu deui ilmu anu kacangkin ku Kakang Ireng jeung Nyai Cadar Beureum. Si Cadar Beureum milu de nyambungan caritaan ditujukeun ka Yumanganti. Jadi ecek ibu mah Ayu lebih hade tenangkeun pikiran jeung perasaan. Ulah boga anggapan saeula dua poe inget wae ka jaka sinangling terus aya datang dina impian teh mangrupa wirasat anu goreng nutumiba ka jaka sinangling. Ulah Ayu ulah boga pamikiran anu pangaruhna bakal ngaganggu kana katelangan Ayu. Sabab geur ibu mah boga kayakinan jaka sinangling saleh ieu tetep napak dina jalan anu lempeng sakumaha tapak lacak sirawing anu jadi bapakna. Bet asa pirahaku jalma anu lumampah dina jalan anu lempeng ngaranapan cilaka. Saleh kitu eyang.
Ya bener gitu Nyai Cadar. Tah jadi hidup ayeuna mah tenangkeun pikiran jeung perasaan. Nanada we ka Nu Maha Kawasa anu nyipta waruga jagat. Sangkan salaki hidup jaka sinangling pinareng jeung kasalametan. Salawasna aya dina panang tayungan mantena. Ayu manganti sanajan ari dina biwir mah ngalisankeun bisa narima kana caritaan ti Eyang Buana Putih jeung si Cadar Beureum. Tapi ari dina jero hate mah masih tetep nganteng pikiranana kanu jadi salaki anu tadi peuting datang dina impian. Anu jadi aneh teh impianana bet beda ti biasana kalawan dalih rada rieut. Bari hayang lempengkeun cangkeng harita ayu manganti nyarita ka Eyang Buana Putih jeung si Cadar Beureum hayang ngagoler di jero enggon. Sangeusna aya di jero enggon bari ngagoler harita ayu manganti galecok ngomong sorangan dina jero hate. Ali diharepkeun Eyang Buana Putih mah jeung si Cadar Beureum. Bet asa pirahaku kudu jadi terus palobaloba carita. Anu matak dihaminan we carita anana. Tapi nu karasa ku di sorangan mah mau bisa dirasakeun kanu sejen. Asa kakarek ayeuna saeula dua poe Kang Angling terus kapi beungeut cirimna asa nembongan. Anu saterusna panggih dina impian gebet asa aneh. Ditanya teu ngajawab. Disampeurkeun ka lakah unur-unuran. Terus dina gugupaina bersih gagupai pileuleuyan. Kang Angling. Ya abdi Kang. Unggah tema beliku majota yang gelah ninggalkan ia patempatan Kang. Tapi kayaan abdi katalianku anak. Langgule Kang anak urang. Najan Eyang Buana Putih jeung si Cadar Beureum ngapa beras angkan tetap kudu tenang. Tapi rasa selempang tetap hilang. Gusti anu agung anu nyangking pasti papasten mun pun lanceuk Kang Angling ditebihkeun tina mara bahaya deda pangaping pangjaring Gusti mugi pun lanceuk salawasna aya dina panang tayungan. Menarakan selengkah selamatan Gusti. Kang Angling. Iya abdi Kang. Akhir balining supagi urang balis tepung laung. Kumpul ngariung sakula warga Kang. Kang Angling. Abdi sono Kang. Ya abdi Kang Angling. Ayu manganti jadi sasambat tina jero hatena. Bari terus ngabayangkeun deui rupa-rupa kajadian dina waktu keur masih keneh babarengan. Sedengkeun Jaka Wanara alias Jaka Sinangling harita aya di tempat anu sepi jauh ka pilemburan. Diuk dina handapeun tatangkalan. Awak nyarane kana tatangkalan dina kayaan peureum sarta teu sadar. Sakujur badana masih keneh tiis. Lir upama anu baku kituna teh lantaran pangaruh kakuatan elmu banyu baku nu digunakeun ku Mbah Segarawatea.
Jaka Wanara pangna aya di dinya lantaran dipernahkeun di tapat tempatan. Geus kitu kuduna sigana mah harita aceng jeprut anu karek atawa karep hayang nyusul ka Jaka Wanara beut diparengkeun ngaliwat ka labah dinya. Waktu aceng jeprut anu keurempang ngareret ka sisi beulah kenceng jalan anu keureuh disorang. Harita aceng jeprut jadi ngakubug kaget pacampur jeung bunga. Kaget lantaran ningali Jaka Wanara nyarane kana tatangkalan siga nu keur sare. Jengkeun bungah napuguh memang hayang nyusul Jaka Wanara karep hayang maturan mangsa neangan laratan non alina. Aceng jeprut gancang harita muruh datangnya perekeun ka lebah Jaka Wanara. Barang geus deukeut aceng jeprut kerung sabab kaayaan Jaka Wanara siga nu keur sare. Kajurung kurasa panasaran aceng jeprut leungeun katuhuna nyepengan puhu leungeun kencana Jaka Wanara. Maksud rek ngaguyahkeun sinahudang. Tapi barang leungeun katuhuna antel kana puhu leungeun kenca Jaka Wanara, harita aceng jeprut kagetin. Gancang narik deui leungeun katuhuna. Sabab puhu leungeunna kenca Jaka Wanara karasa tiis nakaran. Hawa tiisna nepikeun kan lembus kana kulit jeung dagingna aceng jeprut. Beuki namahan ka kagetna aceng jeprut sanggeusna mariksa kaayaan Jaka Wanara anu tetelas sakujur badana tiis kacida lir upama anu beku. Aceng jeprut cobaan harita nyarita ditujukeun ka Jaka Wanara. Terserang ya Kang Aceng ayeuna aya di dieu teh bener teu? Soklah Jaka hudang heula Jaka. Sarena tong tibra teuing bener teu? Jaka, ya Kang Aceng di dieu nih. Akang Haja pangna ini teh hayang bisa nyusul Jaka. Terserang ayeuna dipanggikeun di dieu bener teu? Tapi kan jadi bingung Kang Aceng na oge ari Jaka na henteu hudang mah bener teu? Ang Jaka sok ah hudang, akang aya di dieu nih. Geun wae lah Jaka geus teu inget oge kana lalakon ka tukang waktu babarengan jeung Kang Aceng oge. Is oge no problem. Bener teu? Tapi itu serang jadi teu kaharti. Kunaon sakujur badan Jaka Wanati is kacida siga anu beku. Tapi ari reng hapan napas mah najan lemah masih kena aya. Terserang ningali kaayaan Jaka Wanara seperti kieu mah si Aceng jadi bingung oge nih. Salajan bener si Aceng teu sieun ku sasaha, tapi ari ningali kaayaan kawas kieu mah terserang bingung sih kudu kumaha nyadarkeun Jaka Wanara. Kan jadi ngomong sorangan. Bingung sorangan. Didengekeun di kusorangan. Bener teu? Aceng jeprut harita jadi bingung sorangan. Malah jadi selempang oge ningali kaayaan Jaka Wanara anu masih kene tacan sadar. Tepikeun ka ngomong ditompokkeun kana celik. Anger we teu usik Jaka Wanara teh. Aceng jeprut jadi yuk digigireun Jaka Wanara. Ngarepkeun aya jalma anu ngaliwat datang kalabah dinya rek dipentaan tulung. Sedengkeun dina jarak anu teu pati jauh ti tempatan Jaka Wanara. Harita Guntara jeung Purbaya katut Nyai Kintamani karek beres masing-masing mulihkeun kaayaan dirina anu pada nyandangan ka nyeri. Malah nyandangan tatu di jero. Anu saterusna milih tempat di lebah dinya. Tiluanana masih keneh dari uksila. Nyai Kintamani nu harita nyarita bari ngabagikeun panetipna ka Guntara jeung Purbaya. Kaayaan aing aya geus pulih ya. Mangkeluk anu nelah si Telaga Sideung, ilmu silat jeung kakuatan nagara pisana bener-bener hebat si koprok teh si wewak janten teta. Urang maju babarengan tiluan ngahurup ka manehna tetela bisa dis naon diungkulan ku si wewak si Telaga Sideung. Aing jadi panasaran.
saha sabadana eta si jangkar kehente? Coba jeung maneh saha kira-kira eta si Telaga Sideung teh Guntara? Guntara ngahuleng sakeudeung siga nu keur mikir teu lila terus carita. Pokoknya eta sarua. Sarua kumaha? Sarua jeung Kinkin. Anu keur dipikiran teh eta si Telaga Sideung anu pego omongna teu kaharti. Saha sabenerna eta mangkuluk teh? Anu jelas eta mangkuluk lain tandingan urang tiluan. Kudu pangarsa anu mulia Ki Barangkas anu ngukulanana ieu mah. Anu matak pemih indit si Telaga Sideung diancam teh. Engke dina waktuna mah anu bakal adu hareupan jeung pangarsa anu mulia Ki Barangkas. Kitu takin. Kalakannya capek sarwa jeung aing maneh mah koplok. Coba kumaha baya. Apal atawa nyaho saha kira-kirana eta si Telaga Sideung teh? Purbaya. Paneuteupna kanyekin tamani betus kan jawab. Baya ge sarua. Bureng ieu teh. Sabab alah eta ilmu silatna oge asa teu wawuh keur baya mah. Aslina eta mah ilmu geus kaasup ilmu silat tingkat tinggi ka Bandungan pan kurang ngayunan tilu urang lawan anu maju babarengan eta si Telaga Sideung dina ka naon dina ngayunan tilu urang lawan teh tetep bari henteu ingkat tepatna eta aya dina kakuatan eta nu kaget keur baya mah kin. Nyikin taman ni ngahuleng sakedeng tehilat terus cari tadi. Memang bener cek omongan maneh Guntara. Eta si Telaga Sideung mah tarung nateh kudu jeng pangarsa anu mulia kakang Warangkas. Sakumaha hebat ilmu silat jeng tanaga lapisan si Telaga Sideung. Kangaranan tarung jeng kakang Warangkas mah pejet ta si Telaga Sideung teh. Rungkad bener teh baya. Nya benar kitu kin. Sanajan ilmu silat si Telaga Sideung geus kasebut ilmu silat tingkat tinggi, tapi ari ngalawanan kakuatan ilmu lintang panumbaling jagat mah anu digunakeun ku pangarsa anu mulia Ki Barangkas. Nampuya kabeh oge. Jadi urang ayeuna kumaha ieu teh kin? Naha urang rek nuruskeun deui yang ngalaratan si Non Alina atawa kumaha ieu teh? Mane masih ganu teu ngarti wae baya koplok ah. Sakitu pangarsa anu mulia kakang Warangkas geus ngomong mun tongwa kabalik mun sakirana teu bari mawa Non Alina di mane? Apaan kitu parentah anu teu bisa dibantah ti pangarsa anu mulia kingi apa Ki Warangkas teh? Naon rek ngomong naon rek ngomong naon rek ngomong naon mane Guntara? Geus salengap kitu hayang nasupan cacing sate. Dek ngomong naon? Jadi kieukeun. Jangan akan cacing sakarupa. Buat kakareka pikir ayeuna ieu teh. Masalah naon anu kakareka pikir ku maneh teh Guntara? Iya maksud teh ngeunaan yangan Non Alina kitu. Nah kumaha kitu? Dangukeun heula tuh. Syukur mun bisa kapangihna ku urang eta Non Alina teh. Tapi kumaha mun kapangihna ku si Jakawanara? Terus dibawa ku si Jakawanara. Sedengkeun urang mah apan rek nyaho. Di mana mun Non Alina geus kapanggih ku Jakawanara, terus dibawa mulang ka Paguran Lintang Jagat. Urang mah masih keneh, terus we neangan. Jadi eta nu kapikiran éna teh kin. Nyai Kinta mani ngahuleng sakeudeung si kanu keur mikir, teu lila terus nyarita. Maneh mah masih keneh dikukut balet yang bodoh teh Guntara. Da otak tadi na bujur maneh mah. Tong na bujur teuing atuh duh. Mun bener ka Paguron Lintang Jagat geus aya datang si Jakawanara bareng jeung si Non Alina, geus jelas. Geus jelas kumaha? Geus jelas pangarsa anu mulia kakang Warangkas bakal ngalakukeun kontak batin ka aing. Hartina urang ge geus moal kudu terus-terusan neneangan si Non Alina. Kali balik we, ari geus jelas mah si Non Alina aya datang barengnya si Jakawanara.
Kumaha ngarti henteu Guntara? Lain seuri ngarti. Unya ngarti atuh. Allah, atuh weh, atuh kitu ngarti. Duduk perkara mah ngarti. Ngan mudah-mudahan kurang tak kapanggina nu alina teh. Sabab ku bisa dibawa balik kurang mah gitu. Budang disebutkeun di dieu geus boga jasa gitu maksud teh. Jadi mun boga usul hayang maturan non alina jalan-jalan teh bakal diidinan ku pangarsa do mulya. Eta nu bayangkeun ku di dieu makin. Ya, ari keur aing pribadi mah saukur ngabantu ka maneh Guntara. Sabab keur aing mah ya, penting teh penting sih ngeunaan si non alina mah. Naon sababna aing bet daek ngabantu ka manehna? Sabab maneh geus nyanggupan keur ngabaruang si Jaka Wangara teh ya, si Namodara. Bener teu baya? Nya bener kitu, Kin. Jadi rencana pikeun ngayakinkeun si Jaka Wangara mah tetep kudu dilaksanakeun engke dina waktuna teh ya, Guntara. Sabab mun bener saupamana ieu mah nya mun bener si non alina teh kapanggih ku urang terus bareng balik jeung urang pasti engke pangarsa nu mulya ge bakal ngabejaan ka si Jaka Wangara. Ngalakukeun kontak batin. Sabab si Jaka Wangara masih kene tetep dibutuhkeun tanaga jeung pangartina ku pangarsa nu mulya. Jadi kitu anu cek pamikiran bayam makin. Ya ikin tamani cengkat nangtung bertus nyerita. Kaya nu urang tiluan geus pada pulih di kakuatan. Jadi geus mejehna ayeuna urang ngerieuh deui init. Urang neangan di sirun alina teh ya. Guntara jeung Purbaya cengkat nangtung. Geus kitu mah tiluanana tos ari ni tinggalkeun eta patempatan. Geus kitu we diparengkeunana Baraya Cakra ieu. Harita Nyai Kintamani jeung Guntara katut Purbaya ngaliwat ka tempatna Jaka Wangara anu keur dibaturan ku Aceng Jeprut anu keur bingung sorangan. Ningali Jaka Wangara atawa kaayaan Jaka Wangara sakujur badanna beku badina kaayaan anu masih can sadar. Nyai Kintamani anu pangheula ningali ka lebah tempatna Jaka Wangara jeung Aceng Jeprut. Saterusna Nyai Kintamani ngabejaan ka Guntara jeung Purbaya. Geus kitu mah tiluanana terus maluru datang nyampeurkeun. Aceng Jeprut anu keur ngahuleung bari bingung mikiran kaayaan Jaka Wangara satalina mah ngarasa bunga hatena sabab ningali aya tilu urang jalma anu laleumpang maluru datang ka tempatna. Tapi sanggeusna sidik eta tilu jalma Aceng Jeprut jadi kagetun ningali anu datang nyamperkeun teh Nyai Kintamani jeung Guntara katut Purbaya. Aceng Jeprut harita cengkat nangtung dibarung jeung hate anu kaketegan. Sedengkeun Nyai Kintamani jeung Guntara katut Purbaya sanggeusna sidik ka Jaka Wangara jeung Aceng Jeprut tiluanana pada ngeulkeulengkana sabab